Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para hadirin kaum muslimin sadayana, sepuh anom, kumargi di Indonesia mah galib ngaji teh aya ngaranan. Da zaman Kangjeng Nabi mah ngaji teh tara di ngaranan. Di Indonesia mah amrok jeung mulud ngaji teh disebut muludan. Eusina ngaji. Tepung jeung Rajab disebut Rajaban. Eusina ngaji. Papanggih jeung bulan puasa disebut Nuzulul Quran. Eusina ngaji. Loba ngaran di Indonesia mah ngaji teh. 17 Agustus disebut syukuran, ngaji keneh. Anu ngajina rutin malam minggu disebut mingguan. Anu ngajina kemis disebut kemisan. Eta teh bid'ah sadayana ge. Da Kangjeng Nabi mah teu make ngaran ngaji teh. Teu senenan, teu kemisan, teu jumaahan, ngaji we. Da wengi ieu sigana nurutan Kangjeng Nabi ieu. Ngaji teh teu make ngaran ieu mah. Ngaji naon teh? Disebut cara nu tadi mulud can datang, rajaban can kasamper, halal bihalal geus tomper teuing. Malahan heureuy teh ngaji teu make ngaran mah. Ya ngaji we. Tak kitu ari ngaran ngaji teh muludan rajaban naon teh ngaran we tah mah. Ngaran udah isi nama ngaji keneh ngaji keneh. Tapi goreng patut ari teu make judul mah, da ari ngaji teu make judul teh sok awut-awutan eta teh. Ajengan naon teh nu ngomongna teh seloyong ngidul, seloyong ngaler da teu make judul teh. Tadina ieu pengajian sim kuring rek nyoba-nyoba nyieun judul kufur nikmat. Pan biasana mah sok aya teh dituna teh nya syukur nikmat meureun keun syukurna mah. Geus kalangkung dicaritakeun, ayeuna mah urang nyaritakeun kufurna. Di mana aya syukur nikmat kadituna teh pasti aya kufur nikmat. Sakali deui ibu judulna teh naon? Kufur nikmat. Jadi dua masalahna teh, hiji kudu nerangkeun kufur, kadua kudu nerangkeun nikmat. Di mana geus kufur jeung nikmat diterangkeun kadituna kudu nerangkeun akibat kufur kana nikmat. Di mana geus diterangkeun akibat kufur kana nikmat, katembong akibatna kakara tungtungna teh kumaha ngungkulan akibat kufur. Hadirin kaum muslimin sadayana, ari pangna dibahas masalah kufur teh saeutik jelema teh. Ari ku kufur masieun kabina-bina tapi hirupna pinuh ku kakufuran, da teu apal teh apan? Rata-rata kana kufur teh nyaho ngaran teu wawuh rupa. Eta menjadi sabab pokona sim kuring ngebahas masalah kufur. Bakating ku salah pangartianana dina masalah kufur sim kuring gaduh santri. Ayeuna mah geus mukim, telat teu nganjang ka sim kuring, cek sim kuring teh nah si lain telat-telat teuing euy teu datang ka dieu. Kufur nikmat maneh mah, sungguhun. Ngeunah we disebut kufur teh. Atuh ku sim kuring dibalikeun, pantes si lain mah kafir ti baheula. Ih mah teu Pak bima teu kafir. Ari disebut kafir mah embungeun. Padahal eta teh kidu jeung reuhak. Ari kufur pagaweanana nu migawena disebut kafir. Hartos henteu. Sok, nu kahiji urang caritakeun heula hartina kufur. Cek santri mah kecap kufur teh asalna tina al-kufru. Ari hartina teh ngarempekan, nutupan, mindingan, ngahalangan, ngarimunan. Nu matak dina Quran tukang tani teh disebutna kufar. Tukang tani kaum ibu ari ngaseuk pan nya Taneuh teh dicocok tapi ka molongo sok diteundeun suukna terus dirimunan ku suku, tah eta teh kufur ngaranna teh. Jadi kufur teh ngarimunan perkara anu katemong, kitu harti harfiahna. Bisi aya nu katemong oratna anak terus ku indungna teh dirungkupan, tah indungna teh kufur nutupan anu katemong. Kitu harti harfiahna. Ari arti harti istilahna mah sanes kitu, nu dimaksud ku sara mah ku syariat Islam kufur teh nyaeta nutupan perkara nu bener dirempekan tapi ketika tempo bakating ku teresep kana bener, eta teh disebut kufur. Ayeuna kakara di mana geus uninga kana hartina kufur, urang kedah uninga saha nu sok kufur teh pokojali makhluk. Makhluk nu mana? Manusia jeung iblis. Dua we da malaikat matara. Duka tapi kumaha urang ka iblisnya? Duka. Da hampir sarupa ningali pagaweanna mah. Sakali deui urang bolak-balik ngajina saha nu sok migawe kufur teh makhluk. Makhluk teh pan loba rupana kantenan we ngan nu sok kufur mah dua nyaeta hiji manusia kadua iblis. Ari jelema nu kufur naon ngaranna disebut kafir atawa kufar. Jadi nu ngalakonan kakufuran teh disebutna kafir atawa kufar. Nyarioskeun masalah kafir, ulama-ulama ahli tafsir ngebagi tingkatan kafir. Syukur kafir teh wah maka aji kabeh tadi di wincik di wiji-wiji mah. Kafir teh aya nu disebut kafir mutlak. Mutlak kafirna teh teu percaya lahir jeung batin ka Allah Rabbul Alamin, teu percaya lahir jeung batin ka nabi-nabi Allah, teu percaya lahir jeung batin kana kitab-kitab Allah. Mutlak kafirna teh. Sahatan kitu jelema nu mana? Nah aya jelema na aya. Saha? Mun baheula contona teh Raja Namrud tepi kawani ngaduruk Nabi Ibrahim. Beh ditu keneh aya deui raja deui saha? Fir'aun. Ari kabeh dia na aya pokojali seueur saha? Komunis. Mutlak teu percaya kana ayana Allah. Mutlak teu percaya kana karasulan para rasul, kana kanabian para nabi. Hiji tadi sebutna kafir mutlak. Zaman kiwari mah teu pati saeutik. Baheula loba teh. Sok kita ku sim kuring dikirkeun da urang ngukur cing-cing kira-kira urang aya dina palebah kafir nu mana. Da susah ari nyebutkeun ari urang imanna sareng jeung sanya kira-kira rada hese ngukur imanna mah. Urang ukur kakufuranana we. Nu kadua kafir teh nyaeta kafir jumud. Nu kumaha nu kafir jumud teh? Hate nama narima, ati nama ngaku Allah ngan sahiji. Nabi-nabi Allah mutlak benerna. Allah nurunkeun kitab. Nyahueun hate nama narima jeung nampa ngan biwirna teu hayang ngaku. Saha nu kitu aya mangkelukna. Aya saha baheula mah iblis. Aba wastakbaro wa kana minal kafirin. Dititah sujud ka Nabi Adam ku pangeran pan embungeun. Pasajadu kabeh ge sarujud. Illa iblis, kajaba iblis. Kulantaran kitu bro dibere gelar ku pangeran wa kana minal kafirin. Hatena mah iblis teh nyahueun Adam teh nabi Allah. Dititah sujud ka Adam, dititah ku Allah, ngertieun, ngerti. Nyaho hatena, nyaho, daekeun embung. Jadi hate ngaku tapi lahir teu hayang ngaku. Iblis ari bahasa Arab katanya, ari bahasa kolot di kampung mah belis nyebutna teh. Pan di mana budak bedegong teh si belis pan kitu nya. Da tukang ngarobah istilah urang Indonesia. Urang mah teu kaasup kana kotak kafir nu kahiji jeung nu kadua henteu insyaallah. Moal, moga-moga satujuh turunan. Nu katilu kafir teh disebutna kafir inad. Nu kumaha kafir inad? Lahir batin ngerti, hatena ngaku Allah ngan hiji, Sirahna nyaho Allah ngan hiji, Muhammad utusanana, Al-Quran wahyuna, terang lahirna nyaho malah amprok jeung Nabi, hatena ngarti Allah jeung Nabi teh teh mutlak benerna, ngan pedah teu daek praktek. Nu kitu disebut kafir inad. Aya mengkelukna nu kitu seueur. Saha contona? Mugi-mugi Gusti ngahampura bisi salahnya ngan sim kuring mah nyalindung ka ahli tafsir we. Di antawis contona Sayyid Abu Thalib, rama Sayyidina Ali. Ngaku dina manahna Allah hiji Muhammad utusanana, tapi lambai mah teu daek ngucapkeun syahadat. Bedana jeung urang teh dina pelebah syahadat mapan urang mah ngageleger, ngan pedah dina pelebah embung salat nama hampir sarua. Nu kitu teh ngaranna kafir inad. Kawasna di dinya urang mah akurna teh. Nu kaopat mah kafir teh disebutna kafir nifak. Nifak teh munafik teh jelemana. Nu kumari kafir nifak. Kafir nifak mah beungeut yang hareup hate mungkir. Oh, jumaah pangheulana, balik pangpaneurina, bari ngarep-ngarep iraha jumaah dek ngeusan. Nah itu jumaah teh teman-teman ting unggal bingung na teu seubeeh ti bareto jumaah we cing atuh eureun jumaah teh hatena. Munafik. Rigigna mah rigig mukmin, rigig muslim, tapi wahum la yu'minun. Hatena mah teu daekeun nying hareup ka Allah. Munafik ngaranna. Ta urang mah tinggal milih we dina dua kotak nu bieu, naha kaasup inad, naha kaasup nifak. Kafir inad jelemana disebut muanid. Kafir nifak jelemana disebut munafik. Eta jelemana ari pagaweanna mah disebut kufur. Pan kolot baheula ge ajengan bareto sok ngalatih di kampung ngajinya sadayana. Awas budak kufur teh sakurang-kurangna aya 3 lengkah. Hiji aya kufur ucapan pan kitu nya. Ucapanna goreng patut. Kufur ucapan. Geuning barudak ayeuna ka babaturanna teh nyebut ngaranna teh diganti ku nu di kolong. Nya? Entong disebut sim kuring teu wantun nyebutna. Eta di akur-akur di geroan teh daek we. Nu di kolong, nu di kolong, babaturanna teh nemalan we deui. Non euy. Teu kangeuna eta dijajarkeun jeung nu di kolong. Eta teh kufur, ibu, kufur naon? Kufur ucapan. Lu si eta mah mun nempo anak rebuah rampeol. Lulus eueuh tanagaan, si eta mah lungse teuing kawas nepi aweweun ta mah. Nah, pangeran teh kitu sok nyieun kasalahan datara. Si eta mah luai liweuh siga awewe kawas nepi aweweun ta mah. Eta teh kufur ucapan. Nu kitu teh. Seueur seueur deui. Rupa-rupa. Kolot baheula mah sieuneun ku kufur ucapan ge nu mawi dibingbing ngomongna ku agama. Dibingbing ngomongna malah tepi ka dididik bulan puasa mah. Lambaina teh didik eusian ku pagawean-pagawean sina maca Quran, sina maca salawat, sina istighfar, sina tasbih. Di beurang bulan puasa bisi naon mereka kesibukan kana lambai bisi bijil kufur ucapan. Da bibir mah tara bisa digawe dua perkara pan. Osok ngaheot bari dahar. Atara bibir mun keur ngaheot eureun dahar, mun keur dahar liren ngaheot. Piraku keur maca Quran make kudu ngomongkeun batur. Tah maca Quran bulan puasa teh ngadidik jeung ngonci hate bisi ngagejlok kana omongan-omongan anu kufur. Sabab kufur teh dina ucapan ge loba. Seperti cek ibu teh ari loba-loba teuing mah anak teh atuh moal kaparaban dek teu mana nyatuna, kufur ucapan teh. Dalin loba jeung saeutik bisa mere dahar mah, hideng jeung teu hideng. Lengkah teu hideng pingewaeun Rabbul Alamin ulah ngarep-ngarep menang rahmatna. Lengkah hideng bakal datang rahmatna. Acumun abdi mah dek dilobaan we anakna. Keur naon loba-loba teuing anak ari pisetaneun kabeh mah. Mending hiji bari soleh, anak 27 ngan kabeh ngajejek kana neraka. Kanggo naon? Bager anak teh nu hiji ngiriman ka indungna teh da pagaweanna nyopet. Nu hiji deui mah ngirimanna teh loba da jadi jeger. Kitu. Nu hiji deui mah ngiriman wedak, ngiriman lipstik da puguh cicingna di kuloneun stasiun teh. Dek naon loba-loba teuing anak siga kitu. Kawasna eta di antarana motivasina pamarentah nganjurkeun tong pati loba teuing anak. Lain heurin-heurin teuing alam dunya, heurin kudu teu bager. Awas ieu pagaweanana keneh, kafirna mah atos, ayeuna mah kufurna. Nu kadua cek kiai baheula disebutna kufur teh kufur lampah. Ucapanana hade tapi tingkah lakuna salah. Eta teh kufur lampah, kufur pagawean. Salat mah daek ngan pedah wuduna ku cikiih. Eta teh kufur pagawean. Daek sodakoh mangan rejekina meunang maling. Kufur pagawean. Nu pangberatna mah kufur iktikad, kufur patekadan. Nyangka Allah lemah, nyangka Allah miskin, nyangka Allah ripuheun. Loba-loba teuing jelema teh Allah ripuheun ngaturna. Kufur patekadan jeung ucapan jeung lampah. Itu diantawisna kufur teh. Sim kuring lain dek nyaritakeun kufur nu gede seperti kitu, rek nyokot saeutik dek nyaritakeun kufur nikmat. Nu kumari jelema nu kufur nikmat. Unggal poe narima kabungahan anugerah Rabbul Alamin, tapi eta kabungahan teh salilana disalahgunakeun. Teu cocok jeung kahayang nu mere bungah, nu kitu kufur. Bahasa umum nama disebut jelema nu kufur mah pinter menta ngan di mana dibere salilana ngagunakeunana teh carekeun nu merena. Kufur nikmat ngaranna. Wangsul deui. Jadi nu dek dicaritakeun ku sim kuring mah kufur nikmat. Nah make kudu nyaritakeun nikmat segala, kapan nyaritakeun kufur? Nah aya patelina kufur jeung nikmat rapet pisan. Ari jelema hirupna di alam dunya jeung di akhirat teu leupas tina kanikmatan. Di saha ari kanikmatan teh pamere Rabbul Alamin. Keur saha keur makhlukna utuk tongo walang taga KBG dibere nikmat. Ngan pedah aya nu ngarasa jeung nu teu rumasa. Ngarasana mah ngarasa ngan teu rumasa. Da teu siap-siap nu ngarasa nikmat make rumasa henteu. Da loba nu karasaeun pamere nikmatna ngan teu rumasa. Nu matak di loba ge buktina lalaki jeung pamajikan. Sakitu ti pamajikan sagala dibikeun, isuk-isuk mah nyarekan deui, ari peuting seuri deui. Eta teh kufur nikmat ngaranna eta teh. Jelema nu kufur nikmat teh pinter menta ngan di mana dibere salilana teu weleh carekeun nu merena. Dimulai pertanyaan ayeuna, na matak naon Pak Gojali lamun abdi kufur nikmat? Sabenerna mah teu matakna naon keur Allah mah. Sakota Madya Bandung kabeh rek kufur Allah teu rugi. Da Allah mah eueuh kakurang. Jelema sok rugi teh. Da jelema mah pinuh ku kakurangan, Allah mah teu rugi da teu kurang. Teu kurang Bandung teh abdi mah dek kufur we boro-borokeun kana nikmat, kana ucap, kana lampah jeung kana tekad ge dek kufur we abdi mah. Pek teh teuing Allah mah teu rugi. Tapi nu rugi teh manehna sorangan. Manusia sakota Madya Bandung malah sa-Indonesia syukur kabeh Allah untung. Sakali deui manusia syukur kabeh Allah teu untung, manusia kufur kabeh Allah teu rugi. Nah atuh make dititah syukur dicari kufur ari teu untung teu rugi mah keur kauntungan manusia sorangan. Geuning kiai atuh meuni beak dengkak nyarek kufur segala macam dititah ku Allah. Nah make kiai dititah ku Allah teu dititah sarerea nyarek batur, pan kiai dibere kanyaho ku Allah ilmu ngaranna. Tong pati wani teuing curak carek ari elmuna teu aya mah. Da loba jelema nu getol cacarek tapi ilmu teu boga, pan nu ngalakukeun bener ge teu saeutik dicarek. Tong salat jang tong mineng teuing salat teh tarang sia dekok, pan gitu. Tah nu boga kanyaho teh nyaeta disebutna ulama. Ulama we boga tugas di pangeran ajak syukur carek kufur. Bisi naon Pak Gojali lamun abdi kufur atuh? Sieun ku buruhna. Nah bakal diburuhan gitu ku Allah. Allah mah di mana nitah jeung nyarek salilana teu weleh nyadiakeun buruh. Makanya ari muruhan teu weleh dobel, hiji kontan dua dianjuk. Cek Allah teh ulah kufur maneh, mun maneh nurut ka kami teu kufur ku kami diburuhan dobel, hiji kontan dua dianjuk. Nu kontan di alam dunia, nu dianjuk di akhirat jaga. Naon buruhna teh lamun abdi kufur Pak Gojali atau diburuhan mah? Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Eta keungna teh. Buruh kufur mah geura lalajoanan geura rasakeun yen siksa kami teh pinyerieun pinalangsaeun jeung pisusaheun. Ira nyiksana double, hiji kontan di alam dunia, dua dianyuk di akhirat jaga. Kade ulah boga sangka disiksa teh di neraka unggul, di dunia ge dibikeun Bu. Ngan pedah ku para ulama ari siksa Allah di alam dunia mah tara disebut siksa, disebutna teh peringetan. Nyaeta mereka sempetan ka jelema nu hirup sugan we ku panyiksa teh bisa jadi tobat eureun tina kasalahanana. Tah nu matak kiai jejerewetan nyarek kufur teh taya kajaba, hiji mah dititah ku Allah, kadua mah hariwang ku buruhna, dasanyana mah keur Allah mah dek kufur rek syukur ge teu jadi kauntungan teu jadi karugian. Ieu mah keur kauntungan urang we. Cara kolot sok nyarek ngadahar hui atah ka anakna dalenya ku hui. Hui boleh dihakanan ku budak leutik, ujang seulang ngakanan hui atah. Lainnya ah masing dek beak tujuh telebug gepek teh teuing ngan hariwang hitut. Bisi hitut, ari geus hitut mah boro-boro nu hitutna, nu teu hitut oge ngilu nyocokan irung. Lamun jelema kufur datang buruhna nu kontan teh di alam dunya ti Allah Rabbul Alamin, tah jelema nu bager ge ngilu ngarasa paitna tina panyiksa Allah ka jelema kufur. Punten contohnya di bumi ibu teh ibu, bapak, putra, pembantu, ibu, bapak, putra, putu, kabeh ibadah, kabeh syukur, kabeh taat ka Allah. Hiji we di dapur cek ibu teh da bae eta mah anak batur, dek salat dek hanteu kumaha manehna we, nu penting mah nyeuseuh baju sing bersih, ngejo ulah tutung, ngangeun sing karasa amis jeung gulana. Sakitu we teh salat teu puasa ge kumaha sia we. Wayahna panyepret Allah lain wungkul keur ka pembantu nu teu salat teh, tapi ibu jeung bapak nu teu pika hideung tarangna urut salat ngilu didagor ku Allah di imah eta. Tah eta nu bingung teh. Mun katingali aya jelema nu keur hareureuy barudak ngora. Jam 12 peuting. Keun bae lah bapana tong saban geureuh. Da ku urang ge kaalaman baheula keur ngora. Sarua teh teh jeung nu ngalakukeunana. Naon sababna? Ibu ngantep kana kakufuran. Jadi jelema nu ngantep kana kakufuran teh sarua jeung satuju kana kakufuran. Boro-boro dina hukum nu maha suci dina Quran jeung dina hadis pan dina hukum positif ge di alam dunya kitu, ibu ngantep bangsat teh sarua jeung mere bantuan ka bangsat. Ku sabab kitu beak bengkak. Para kiai jeung santri mukmin jeung muslim, mukminat jeung muslimat meakeun tanaga jeung pikiran rek ngahalangan anak incu beh dieuna baraya jeung tatangga beh dituna supaya teu ngalengkah kana pager kakufuran. Nu kahiji mah rumasa dititah ku Allah kudu kitu, nu kadua nama hariwang datang buruhna. Heuk ari Allah muruhan teh sok dobel, salilana dobel, hiji kontan dua dianyuk. Emut sim kuring baheula, sanes baheula-baheula teuing. Tahun 75 mah paling ceramah nyaritakeun masalah kufur. Da ngacung kontan jelema gede. Pogojali ngabohong teh ulah sok kabina-bina teuing ari kiai eueuh seubeuhna salilana nganyaritakeun siksa we. Mun teu siksa dunya siksa akhirat. Padahal bapak ge buuk geus dua rupa pangkat lain leutik, boro-boro amprok jeung malaikat Jibril can ngadenge dongeng-dongengna acan aya malaikat Jibril mamawa palu meunang meuleum rek ngadagoran sirah jelema nu kufur. Ari ieu nyaritakeun siksa di dunya ulah kitu sing logis, sing ilmiah, sing kaharti ku akal ari dadawuh teh kitu pokna. Ceuk sim kuring ulah simut hiris teh ka hulu-hulu, Pak. Siksaan Allah di alam dunya mah lain kitu bentukna. Eta mah bagian akhirat cenah kumari siksaan Allah di alam dunya. Biasa mah lamun jelema dek narima siksa ti Allah sok diogo heula. Dilebetkeun dina pikiranana pinuh ku rencana jeung kahayang. Malah dianteur segala rupa kahayang dikabulkeun ngan di mana geus hasil tarakahakan. Cek ibu teh hayang imah, leg imahna teu kaeusian. Hayang sawah, kop sawahna teu kapelakan. Loba rencanana teh usahana jalan ngan tarakadahar. Tegesna digedean rencanana dituturkeun ku kagagalan. Kitu diantarana Allah nyiksa manusia nu kufur di alam dunya. Kahartos meusan mah ku ibu. Ulah kahartos-kahartos henteu. Jadi Allah nyiksa manusia nu kufur di alam dunia mah lain dilelep-lelep kana neraka. Eta mah bagian akhirat. Di dunia mah biasana sok digagalkeun rencanana. Kitu sim kuring ngomong teh lain ngomong teu pupuguh. Eta teh gumantung kana keterangan. Rabbul Alamin ngadawuh dina Quran, falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna alaihim abwab kulli syai'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Artikeun nu bebas we nya, keun tarjamahna mah tinggalian ku nyalira Qur'anna. Jadi narjamahkeun bebas harfiah mah kudu di pasantren tah mah. Ieu mah maksudna we wallahu a'lam. Lamun seuk jelema ibu geus malengos 100% geus kufur mutlak kufurna ka Allah Rabbul Alamin jeung kana aturanana, fatahna alaihim abwab, malah ku pangeran teh bakal dibukakeun ratusan panto, lain babun tapi abwab, menang jutaan panto ge, panto dagang, panto tani, panto sagala, gebros gebros darah di duit kabeh. Fatahna alaihim abwab lamun kufur. Nu matak sim kuring lain mere resep ngan ieu mah sokong jongklok, bisi bisi dek bedegong, bisi dek kufur, bisi hayang beunghar kontan gancang babari kufur masih nyaan, tapi kufurna ulah sabelah sapotong. Bisi ibu hayang ngadadak beunghar babari kufur we, ngan kufurna ulah mamang isanan, tapi kufurna kudu mutlak total. Bisi dek ngaleueut arak kaum bapak entong sasloki dua sloki 7 drum. Bisi dek lacur tong susulumputan era ku jelema nangtung dina tangkal listrik. Bisi dek ngahina ka indung bapak entongan sakadar dulak delek bari goreng goreng patut sasauran layak mastakana. Tanu kitu mah kontan ku Allah dibukakeun ribuan pantok pibungaheun ngan moal kadahar. Fatahna alaihim abwab, panto dagang ku dagangna. Jelema nu syukur dagangna rugi, nu kufur mah dagangna teh maju. Jelema nu syukur tanina teu jadi, nu kufur mah tanina kajadian. Jelema nu syukur mah nganyuk-nganyukeun barang teu malayar, jelema nu kufur mah malayar. Sagala panto, panto ngarentenkeun. Sakali waktu nu iman nu Islam titajong kana kalakuan goreng tepi ka daek nyeun kalakuan kitu tungtungna titajong ti kusruk teu hasil. Nu kufur nyaan mah teu weleh mayar. Panto ngagarong, garong batur mah katangkep, nu kufur nyaan mah salamet. Asal ulah aya we kaimanan dina hatena sing nyaan salamet. Panto nyopet ku nyopetna salamet. Sagala rupa salengkah-lengkahna teh gubras-gubros teh jadi duit we. Panto nipu teu katangkep, panto ngagarong salamet, sagala salamet, duit duit numpuk dibarengan jeung kesehatanana. Hatta idza farihu tepi ka ngangkat dada, nepak dada ka baraya jeung ka tatangga deuleu emang kitu pokna. Dek naon jang make jeung nyuman samak kagugus-gugus tarang. Dek naon jang make minahkeun barang dahar ti beurang ka peuting siga kalong. Bulan puasa teh nyebutna teh kalong. Dek naon jang make micenan rejeki ditipu tama ku agama. Pokna teh dek naon jang make ulah lol ka Mekah ngabeungharkeun urang Mekah tama. Tempo emang, emang mah teu ngaji teu ngabakti. Nu penting mah alus ati we jang. Nu butuh tulungan nu hayang talangan. Tuh geuningan emang mah teu salat teu puasa komo zakat. Tingali keur naon make jeung indit ka Mekah. Da kana sorban teh nyebutna teh embe bangala. Kana sorban teh kabina-binanya. Dek naon make kikituan tempo emang teu ngaji teu ngabakti pan sagala ge jadi. Tani jadi, usaha maju, anak emang calageur, malah calon sarjana, pi insinyureun aya 3, pi doktorenosun 6 kodi, pi sarjana hukumeun, anak nu awewe sakitu mencengesna, piraku teu payu ka pemborong. Oh, maju mang majang, matak turutan hirup mah emang, ta eta teh ngaranna hatta idza farihu. Kumari geus kitu, asa dek dileg-leg we dunya teh nu sorangan. Tah didinya Allah neungeulna teh bima utu akhadnahum bagtatan. Tara haharewosan jeung teu mere beja heula, teu mere isyarat, dijungkir balikeun ibaratna lir ibarat nu ditotogeun ti langit ping 7 tepi ka sapatala. Piraku teu nyaksian jeung teu ngadangu meureunnya sejarah nu katukang da teu saeutik pan lain dongeng kenyataan. Jelema beunghar salangit kasaksian keneh teu saeutik tepikeun ka jadi musafir. Ngorondang butuh ku rokok sabatang. Teu saeutik pan nu kitu. Beuting bapak ge ngalaman meureun. Tuh. Teu saeutik nu pangkatna tepi ka langit ping 7, juralit ka handap tepi ka hina luar biasa. Piraku teu ngalaman. Lain urang nu ngalaman piraku teu lalajo dina sejarah kan kitu seueur. Pudegdeg pudegdeg kaluhur. Uduh, mobil geblay, imah sigrong, duit pinuh dina bank jeung dina kantong. Pudegdeg awak teh. Gado teh tepi ka si gandog asin ngagandoy. Isuk eot peot ka handap siga balon deh persisnya. Tara mere beja Allah. Sakali waktu dibebetkeun. Kakara dirinya teh disebutna teh mublisun, kekerjetan, kekerepengan pinuh ku kahaneueuh. Untung hirup keneh di alam dunia aya kesempatan keur tobat, kumaha mun di akhirat? Tangah haja mere siksaan di alam dunia teh, mere kesempatan sugan jelema bisa balik deui ka Allah Rabbul Alamin. Di akhirat mah kekerjetan geus teu bisa usik deui, di alam dunia mah trek ngagoler kakara eling. Mending mana dielingkeun bari dibebetkeun, dielingkeun bari diangkatkeun. Nu matak ngaduana teh ka Allah, pindahkeun Gusti jisim abdi tina awon kana hade tapi mindahkeunana ku cara sae. Pindahkeun abdi tina sangsara kana sugih Gusti ngan mindahkeunana sing sae. Da loba nu dipindahkeun tina goreng kana hade tapi ku jalan nu pinyerieun. Daek kitu Ibu. Alim. Urang tina lapar dahar, dek mamang dek papanggih jeung dahar. Dipindahkeun tah tina lapar kana teu lapar, da teu saetik jelema nu ngebengul dina beuteungna. Laparna tarik teuing, daharna rusuh teuing, pan olah barita keneh. Eta teh minahkeun goreng kana hade tapi ku teu hade. Minahkeun tina nyeri kana teu nyeri tapi ngaliwatan nyeri, contohna ngajuru. Pan alus ngalahirkeun anak teh tapi pan ibu teh panon geus siga dek luncat. Burial buncelik. Tah ngajerit ka Allah teh alihkeun ku Gusti jisim abdi tina awon kana sae tapi ku jalan nu sae. Alihkeun jisim abdi tina kufur kana syukur tapi ku jalan nu sae. Ulah dialihkeun tina kufur kana syukur ku jalan nu matak nyeri seperti nu dibebetkeun tina beunghar tina sangsara heula kakara jadi insaf, naudzubillah min dzalik. Eta teh sanes batur, moga-moga ulah kaalaman ku nu hadir mah. Moga-moga. Kitu siksaan Allah di alam dunia mah. Duka teuing ari kasim kuring mah duka. Kasim kuring mah mejeuna we siksa oge. Da teu kaasup jelema. Bener atuh mungguh Allah Rabbul Alamin. Hah, siga kieu. Cocoba wae meureun, da awan-awan wae mah iman Islam. Pribados kampung keur dagang sapi. Narikan sapi di Jawa lumayan gede. Tapi da kiai atuh peuting mah biasa nganclong siga kalong ngaji ka mana-mana. Tas ngaji harita ti Cikonewah jeletet cangkeng. Harita keneh ka rumah sakit pariksa-pariksa cek dokter teh nirstin. Cek teh naon Pak? Cek dokter make Sutan Stin gitu. Cenah ginjal batu Pak. Bisa diubaran insyaallah. Naon ubarna? Operasi we. Cek teh pan ieu teh abad modern na aya deui ubar nu salian teh operasi. Aya mung lami. Naon syaratna? Ngaleueut sing seueur, landong ulah lali. Awas tuangeun, cek teh naon nu ulah? Gaji kantunkeun. Ari daging kumaha? Tong seueur teuing. Ari ati kumaha? Eta mah kudu dipimusuh, sabab eta nu sok ngaguruntul jadi batu. Ari jeroan kumaha? Ka Sabrang ka Palembang. Ngan balik mau kerupuk. Cek teh kumaha ari susu? Eta mah kedah dilirenkeun. Ari cikopi eta pisan anu kacida ulahna. Ari sambal kumaha? Sok panas kana cangkeng. Ari lalap kumaha? Wayahna nu asak jeung nu atah kantunkeun. Jeung naon kuring barang hakan? Samentawis mah jeung uyah we. Robbana cek sim kuring. Meureun cek pangeran teh kop sia cucungik sia teh hayang beungar taku kami dibere sapina sapoe satruk ngan ulah dihakan dagingna kitu kira-kira mah. Daek ibu kitu. Ayeuna mah Ari geus balik mah ka bumi da teu saeutik jelema nu kufur ngomongna. Abdi mah tinimbang susah, tinimbang hirup malarat kajeun susah sakarat pokna teh naudzubillah min dzalik. Urang kaler da teu kitu. Duka ari urang dieu mah. Kawasna mah rata-rata di dieu kitu. Kajeun teu diucapkeun ari dina laku mah hampir kitu da urang teh. Alim ari keur sadar mah, tapi nafsu gede mah ih. Kajeun ge belum dina neraka da. Sigana teh bakat tingkuh teh sieun sieun teu sugema di alam dunya. Keur naon kitu? Kop tah imahna si Grong di jalan Dago nu mentereng teh teu jeblok jeung teu seselepetan carakat. Jalan Kopo. Tuh di jalan Dago. Imahna sing si Grong ngan panyakitna rek dibikeun tepi ka paeh. Daek. Naudzubillah min dzalik. Tah siksaan Allah di alam dunya mah kitu carana teh. Bro, imahna tuturkeun ku gering. Saisi imah. Rajeun cager, duit beak. Duit mah teu beak, beuteung teu meunang dieusian. Gula numpuk karungan di imah, teu meunang diinum da kencing manis. Daging bru di juru bro dipanto da anak jadi jagal, teu meunang di dahar da darah tinggi. Coba. Jengkol mah jeung peuteuy numpuk pangirim ti mana-mana di pipir tangkalna lebet baruahan, teu beunang di dahar. Da panyakit kencing batu. Jek naon kitu? Tah selopna diteretes ku inten berlian, teu bisa dipake da suku rimatik. Keur naon kitu? Siksaan Allah di alam dunia teh carana teh kitu. Geblak sawahna tuturkeun ku banjir. Banjir eueuh, halodo panjang telak tepi ka beulah asup cokor munding. Datang cai telak eueuh, cai alus pare jadi hama nyamperkeun. Hama teu datang, rag-rag harga pare. Hargana teu rag-rag, duitna ge numpuk rimah rek dibeulikeun deui kana sawah. Garong datang teu bebeja. Eueuh garong ka imah abdi mah da sapopoe ge dijaga ku hansip, anakna kalakuan leuwih ti garong. Tara anak abdi mah bager, malah ayeuna ge sakola, puluhan tahun teu dek lulus, bodona beak ka daek. Pintar anak abdi mah, hanyakal goreng akhlak tepi ka teu wani ngaku ka indung. Oh kitu teh siksaan Allah. Itu lain cek sim kuring Kangjeng Nabi malah nyebutkeun di mana jelema dientepan ku penyakit resah jeung keluh kesah. Resah? Resah teh naon bahasa Sunda nu nyaana nya? Iya gelisah, gelisah we geus bahasa Melayu nah gitulah. Susah neangan Sunda nu nyaana mah. Guling gasahan, guling gasahan. Ya. Baliung batu asahan teh ha ka ditu nama. Guling gasahan rezeki boga ngan kieu jeung kieu we. Lain ayeuna wungkul pan pernah ka Kangjeng Nabi datang sahabat. Abdi teh pun bojo sehat, abdi cager pun anak sarae. Rezeki gaduh, dagang maju, tani teu rugi, tapi itu abdi teh gaduh penyakit ya Rasulullah. Penyakit naon? Teu ngeunah sare, teu ngeunah dahar, bingung abdi teh. Tah diantawisna teh naon teh? Lamun tadina melak kufur eta teh panyepret ti Allah, siksa ti Allah. Kena di kumaha Gusti ubaranana? Kumaha cek Nabi bawa nganjang hate maneh ke tempat nu aya jelema nu keur maca Quran. Mun maneh bisa maneh milu baca, mun maneh teu bisa dengekeun nu macana, ibadah ngadengekeun ge. Keur nu iman mah pancok loba jelema kalepasan nya. Maca Quran mah tama ari teu nyaho eusina mah sarua jeung monyet ngagugulung kalapa, istighfar deui ulah kitu. Ngaji Quran mah ngadengekeun ibadah lamun iman. Ngan lamun betah we ngadengekeun boro-boro nyaho hayang nyaho kana hartina, nyaho alif ge ti bareto encan ngan ngadengekeun we betahna teh. Benu Allah tah mah teu gableg pikir. Kumaha Gusti lamun teu cager wae hate abdi dibawa kada ngaji Quran, ajak nganjang hate maneh kana riungan nu aya jelema nu keur nyaritakeun agama. Mun bisa maneh nu pidatona carek batur ulah salah ajak kana bener. Mun maneh teu bisa sing tartib sing halus hatena, dengekeun omongan nu tableg sugan we maneh jadi lulus hate. Kumaha mun teu cager wae kitu? Ku jalan kitu hate abdi masih keneh guling gasahan. Ajak nganjang hate maneh ka tempat nu eueuh jelemaan iwal ti maneh jeung Allah Rabbul Alamin. Kana guha Gusti, teu kudu kana guha. Ka mana atuh? Wa minal laili fatahajjad, hudang-hudang tengah peuting. Hudang tengah peuting. Sakali deui hudang tengah peuting. Antokeun tarang kana sama. Sujud ka Allah Rabbul Alamin tahajud ngaranna. Pek bebeja ka Allah nun Gusti, abdi gaduh panyakit hese diubaranana nyumanggakeun ka Gusti. Ieu hate jisim abdi teh hese dididikna Gusti, enggal geura ganti ku hate jelema. Itu pokna. Berarti hate nu geus teu meunang dididik dipapatahan ku ngaji Quran, teu meunang ditinju ku nasehat, teu meunang ditinju ku salat sagala rupi mah eta teh meureunan hate meong. Da tungtung doana teh kitu, enggal ganti hate jisim abdi ku hate jelema. Tah eta teh panyepret ti Allah ka manusia nu kufur di alam dunya. Cek nu nanya ka sim kuring, eta teh keur nu kufur Pak Gojali? Sumuhun. Agening teh saeutik jelema nu syukur, salat getol, puasa boro-boro fardu sunat ge dipapai. Sedekah kan tenan boro-boro zakat juguan sema ge tukang. Tapi pan teh saeutik jelema pinuh ku kasusah. Cek sim kuring ulah kaget da kasusah mah rata dibikeun ka sararea, kanu kufur jeung kanu syukur, kanu iman jeung kanu musyrik, susah mah kabeh pada kabagean. Cenah naha atuh? Ari pada kabagean mah make disebut siksa keur kanu kufur, geuning kanu syukur ge meunang panyiksa. Keur kanu syukur mah lain siksaan tapi disebutna teh ujian atawa cocoba. Jadi kanyeri jeung kasusah di alam dunya lamun kena kanu kufur disebutna siksaan, lamun kena kanu syukur disebutna ujian atawa cocoba. Pan Allah ngadawuh dina Quran, ulah boga sangka maneh kulantaran maneh geus ngaku iman ka kami terus ku kami rek diantep moal diuji. Diuji. Iman sajengkal ujianana sajengkal, iman sadepa ujianana sadepa, iman sakilometer panjangna ujianana ge sakilometer. Ulah embung diuji, malah kudu ngarasa bungah menerima ujian ti Allah, da moal diuji angin jelema nu dihargaan ku Allah Rabbul Alamin. Ari dia sok aya pengumuman di Pak RW, hayu kumpul kabeh rakyat. Urang ujian bahasa Inggris sok aya tara. Ujian bahasa Inggris mah dibikeunna ka budak sakola, nu ngaramet mah tara diuji bahasa Inggris. Sakali deui, kanyeri kasusah kana langsa di alam dunya, kena kanu kufur disebut siksaan, kena kanu syukur disebut ujian. Nah, naon bedana ujian jeung siksaan Pak Gojali? Dina kena nama eueuh bedana. Jelema disiksa nyeri, jelema diuji nyeri. Nah tuh ari nyeri sarua mah make jeung dibeda-beda, wajib dibeda-beda. Ngarah naon? Ngarah bisa ngubaranana. Da kanyeri di alam dunya mah bisa diubaran, beda jeung di akhirat. Bisi hayang lila nyerina tong diubaran, bisi hayang sakedeung nyerina ubaran. Sakali deui kanyeri di alam dunya mah bisa diubaran mah. Ngan urang mah panyakitna anger we teh da ngubaranana salah. Nu ngajuru hayo diubaran obat batuk. Kamana meni eta mah. Nya pan sok salah urang ge di mana budak bedegong teh nya, Gusti cocobi teh kabina-bina teuing abdi teh. Bari teh salah-salah acan, teh sakola ngagurek diuji ka mana meni eta mah. Anger we dijemel da can sadar kana kasalahanana. Model sim kuring dek lebaran kamari nganjang ka rencangan. Di babatan rencangan baheula manehna mah geus kolot bulan puasa 3 poe di kelebaran nyampak teh keur kieu we dina terasna mamoa sapu nyere make celana kolor di kaos singlet, leungeun katuhu nyekel sapu nyere, leungeun kenca nyekel rokok. Karesas besok ngarokokna di bareto pelenyin jam 8 di barang teh pribados punten mang, cenah deng punten emang ieu ngarokok cenah tong punten da apal ti baheulana tukang kitu. Cenah mah ada nanti calik aya keperluan naon cenah sing apal pan itu dek lebaran. Sugan aya leuwihna we mun aya atuh kuring menta mun teu mere dek nganjuk. Keur meuli-meuli sepatu budak cenah dek lebaran. Nu mawi den mang teh can boga keur bekel walilat-walilat acan dan nyebutna kana maleman takbir teh walilat nyebutna teh. Dumeh aya walillahil hamdu meureun nya. Cenah nama ke jeung bekel walilat cenah pan saur aden pan anjing teh lebaran mang ge pan dek lebaran. Cenah ripu-ripu teuing mang da gunana kopeah teh keur jelema nu boga sirah. Perlu teh aya pacilingan keur jelema nu dek kaberatan. Penting teh boga sapatu keur jelema nu boga suku. Aya teh rame lebaran keur jelema nu puasa. Ari mang udud aya kieu nandang mikir keur lebaran segala. Cenah teu meunang mang ngilu bubungahan isuk da mang ge urang Islam dume teu puasa wungkul. Boro-boro mang cacing ge ngilu sebuah pek teh teuing ngantong nyiksa diri tepi karipu mikiran keur bekel isuk. Cenah nu mawi den emang teh lain tayang nulungan keur seueur pisan ujian di pangeran teh. Cocobi teh rupa-rupa nganyukeun barang eueuh nu mayar. Cenah irasa sekolah emang make rek diuji segala. Cenah kitu den ujian Allah mah dibikeunna teh kanu syukur, lain kanu kufur. Emang mah teu puasa-puasa acan aya nu teu mayar teh disebut ujian, lain ujian siksaan. Kena kanu kufur disebut siksaan, kena kanu syukur disebut ujian. Tah bisi ibu gak aya kasusah jeung bapak di bumi, bisa diubaran di dunia mah. Indungna kami rugi dagang ye naon ieu. Kumpul saanak pamajikan, termasuk pembantu, malah mun bisa mah tetangga. Cing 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 cek bapak teh melak naon maneh teh indungna, melak taat, melak maksiat, melak kufur, melak syukur. Tuh katuh bapana kami teh salat osok boro-boro wajib panduha ge dipapai ku kami teh, tahajud ge ari keur daek mah kami teh osok, komo ari keur susah mah getol. Ngan di mana bunga kami teh boro-boro tahajud pan lohor ge dihijikeun jeung subuh. Puasa osok boro-boro wajib Senin Kemis ge ku kami teh dipapai. Jakat mah komo ari aya leuwihna mah boro-boro jakat nyuguhan sia mah ge osok. Kami teh ka indung ka bapaknya ah, kami teh boro-boro ka kolot sorangan nu ngabijilkeun aki-aki jeung nini-nini batur ge dihargaan. Ka anaknya ah diajak salat diajak puasa anak batur ge ku kami teh dipapatahan alif ba ta sa. Rarasaan mah panitah Allah teh dilakonan nu mampu mah. Tanya anak, itu jawabna. Tanya incu, itu jawabna. Tanya pembantu, itu jawabna. Kakara tarik kesimpulan ku bapak teh. Ternyata kasusah urang teh geuningan ieu teh ujian ti Allah, da urang teh melak syukur. Kapanggih eta penyakitna teh naon da? Ujian. Ari geus kapanggih ujian kumaha? Hayang lulus ujianana, hayang ulah lila teuing ngujina. Kumaha? Geuwat ubaran. Naon ubarna? Tabah, sabar jeung tawakal. Bari geuwat sujudna ditingkatkeun ka Allah. Waspada urang keur diuji, hayu salat, hayu puasa, hayu istighfar, hayu tasbih. Gorowok ngadua, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Nun Gusti, hak Gusti bade nguji jisim abdi ananging jisim abdi usul, mugi-mugi Gusti teu ngalungsurkeun cocobi ka jisim abdi, ku cocobi anu kinten-kinten abdi Gusti moal kiat nampina. Lulus ta ujianana, diganti harita keneh kasusahna ku kabunga. Kitu ngatasi kesulitan di dunia mah. Datang deui rugi deui. Kumpulkeun sa anak incu jeung pembantu. Tanya salaki, melak naon bapana atuh anjeun teh? Teuing kami teh darasaan masalah teh kami mah tara katingaleun ari Jumaah mah. Jeung lebaran. Da lohor geus nya mah kami teh hayang salat teh pan eta mah keur marema atuh da. Ih asar ge tiba teh inget sanyana mah atuh da pan asar mah usum istirahat. Maghrib ge dek salat tiba teh kami teh ngan teu jadi teh atuh da pan dek lalajo teh ya. Ari isya mah kami teh kaburu tuluh nu nyalah anu salah teh maksa ka kami panon tapi karapet. Da subuh ge hayang sanyana mah salat teh ngan kumaha da kami mah atuh sarena tengah peuting wae pan subuh teh jam 8 hudang teu rata-rata. Puasa mah kami mah mung katingaleun mimiti mah jeung tungtungna. Komo zakat mah kami masuk amak ari teu kabagian mah. Ngan merena wungkul nu teu hayang teh. Da ka Mekah ge kami mah mung katingaleun mah pageunana mah. Ka pamajikan teh nya malah kami mah lain ka pamajikan wungkul. Ka unggal awewe nya teh kami mah. Kamari ge balik ti pasar teh sanyana mah kami teh nyimpang heula ka kulon stasiun. Kuatir dinya loba barudak awewe ku kami teh dibikeun we duit teh. Da balageur unggal kami ngaliwat ngan ngajak sare we ka kami teh. Ka indung bapaknya ah kami mah. Ayeuna ge kapan emak tuker nyeuseut celana di dapur. Malah abah mah ayeuna teh kebon teh pan dipesrakeun ka abah titah macul teh ieu teh. Nah, kami mah ka indung bapak teh. Komo ka anak papan ayeuna ge keur dilatih nyopet anak teh. Kapaksa kanyeri jeung kasusahan nu tadi teh lain ujian Allah tapi siksaan Allah. Kapanggih ka panyakit teh siksaan. Kakara bisa diubaran ayeuna mah. Naon ubarna? Tobat. Eureunkeun perbuatan kufur jeung zalimna. Jeung maksiatna ganti ku taat, ganti ku syukur. Kadapruk sujud ka Allah. Eureunkeun maksiatna, gorowok ngajerit ka doa. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Nun Gusti, ari ditajong kana kasalahan mah eta mah manusiawi. Abdi Gusti bobolokot pinuh ku kadzaliman jeung ku kajahatan teh. Eueuh nomor 2 na Gusti iwal ti jisim abdi nomor hijina. Anfusana. Manawi Gusti teu ngampura cilaka dua kali jisim abdi. Nun Gusti sanaos kitu mugi Gusti teu ngalungsurkeun siksaan ka abdi Gusti. Ku siksaan anu kinten-kinten abdi Gusti moal kiat nampina. Astagfirullahaladzim. Piceun kasalahanana. Leleskeun hatena. Kakara ditarima tobatna. Di mana geus kitu diganti kasusahna ku kabungah, pertanda dosana dihampura ku Allah Rabbul Alamin. Urang mah teu boleh pahi, datang kasusah, puguh mah urang jelema taat, datang kasusah. Pohara Allah nyiksanya ka urang. Benu Allah. Sabab eta jelema goreng sangka ka Allah, ujian disebut siksa. Datang deui ka nyeri, Puguh mah ieu siksaan ti Allah da urang pinuh ku maksiat. Kabina-bina ieu mah cocoba teh tinu suci. Benu pangeran sabab eta jelema teu gableg pikir, bobolokot ku dosa tapi teu rumasa boga dosa. Tah dina pangaosan ieu sim kuring teu panjang-panjang kapayunan para wargi sadaya. Teu panjang-panjang. Mere resep we kumaha keur ngukur ujian jeung kumaha keur ngukur siksaan. Ubaran tah di mana diuji ubaran ku tabah sabar jeung tawakal, di mana disiksa ubaran ku tobat. Keur ngukur ujian jeung siksaan, ujian mah dibikeunna ladang kufur, ladang syukur. Sakali deui ujian mah dibikeunna kanu syukur, siksaan mah dibikeunna kanu kufur. Para hadirin kaum muslimin sadayana, urang cekapkeun sakitu. Dongeng ieu mah lain ngaji lah, dongeng. Dongengan pribados. Nu patali jeung agama, nu benerna eta teh tina agama, nu kaliruna mah tina kakaliruan pribados sorangan we. Moga-moga Allah ngahampura ka pribados jeung ka para wargi sadayana. Sanajan engke rek ditutup doa ku pangarsa ajengan, urang bareng ngadoa nya. Mangga jeung sim kuring. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.